Jika ingin lucu-lucuan berdiri di depan, ingat umur sudah tua. Ingin serius, mustaminya anak-anak muda. Jadi dan juga saya harus mengkolaborasikan semua. Luar biasa. Ari kolot mah bagian nyimpulkeun. Tinu tadi tos dicarioskeun suku sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji kepada Yang Maha Terpuji, yang mana mudah-mudi desa Talau mudah-mudahan dijauhkan dari iri dengki dan mudah-mudahan dijauhkan dari perkataan yang hanya memberikan janji-janji tanpa bisa dipenuhi. Maka sehingga dimutaninya Imam Jaharul ayat ini ya. Puja mari kita sampaikan kepada Yang Maha Kuasa, di mana para pujangga yang sedang di mabuk asmara, yang biasanya bermalam mingguan ke rumah si cinta, tapi alhamdulillah ayeuna bisa aya dina pengajian. Amin. Lumayan. Sholawat senarung salam hayu senantiasa ulang curah limpahkan kepada junjungan alam revolusioner sedunia, yang membedakan mana yang hak dan mana yang batil, mana yang halal dan mana yang haram, mana yang harus dilakukan dan mana yang tidak boleh dilakukan, mana yang harus kita kerjakan dan mana yang tidak boleh kita kerjakan. Yani habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu ayat kikiran ada sadari sadaya anu dipika hormat kedua mudah-mudi anu parantos ngadamel acara ieu pertemuan anu katilu sareng sadaya renganana dipika hormat para sesepuh, para ustaz, para kiai anu parantos senantiasa maparing urang ilmu dimulai urang kecil, dimulai abi abid emut pisan pika abi ayeuna tiasa media dipayun. Dipika hormat para sesepuh sadayana, dipika hormat para muda-mudi kampung Ciranca. Nu mudah-mudahan pangaosan urang ieu sadayana tiasa istiqomah teu hanya sakali, dua kali, tilu kali, opat kali, nanging ieu kegiatan teh mugia senantiasa bisa melaksanakeun kapayungna terus menerus. Dipika hormat para RT, para RW, para kasepuhan kuno ayeuna hadir. Wirena saurna ieu pangaosan teh perwakilan tiap RT masing-masing lingkungan teh nu ayeuna bagian RT 2, tapi dicampur oge aya di RT 1, simpuling oge di RT 1. Maparin salit penutup dak saurang oge ka jam 10 alhamdulillah dia mah 5 menit berarti simpuling 5 menit dipayun. Kumaha amplop ieu mah. Kira-kira alhamdulillah terus saja kumaha pakai tua amplopna kira-kira sabaraha. Meh disesuaikan dengan apa yang nanti saya akan bahas. Manawi yang orang di absen mana RT hiji? RT nama RT. Ayah RT. RT 2 mana RT 2? Jamaahna mudah-mudahan jadi bupati RT 2 cum mana cum? 15. RT 3. 7 kan RT 3. RT 4. Ayah geningnya tibe itu. Iya, sadaya kampung Ciranca. Nu perlu diperhatikan ibu-ibu sareng bapak-bapak tadi itu dijelaskan halal bihalal mudah-mudahan silaturahmi sareng sajabahna. Anu paling perlu diperhatikan ieu halal bihalal teh mung diacarakeun dina satahun sakali. Malam-malam biasana makur ngaranna teh mudah-mudahan di otomatis lamun halal bihalal berarti ieu teh aya suatu kekhasan, aya suatu keistimewaan. Keistimewaan halal bihalal ia diawali dengan keistimewaan datangnya bulan suci Ramadan. Datangnya bulan suci Ramadan diawali dengan ayahnya munggahan. Cung di dia munggahan. Ayah ibu-ibu di dia di kampung Ciranca munggahan ini munggahan. Kira-kira
Silaturahmi halal bihalal pasca lebaran ini adalah sesuatu hal yang diwajibkan oleh agama. Karena kenapa? Karena bulan puasa itu adalah merupakan bulan Ramadan itu ada suatu ibadah yang diwajibkan juga yaitu berpuasa. Otomatis pasca berpuasa apabila lamun flashback ke bulan suci Ramadan, lamun aya jelema teu puasa terus jelema eta teh teu ngalaksanakeun tarawih, tah puasa teh ngan saukur sekitar 70% diterima teh. Sabab kunaon? Sabab puasa jeung tarawih teh sepaket. Lamun dina paketan eta bisa teu tarawih salean ti bulan puasa. Berarti ada suatu keistimewaan. Nah, makanya apabila sekarang tidak dilakukan juga, tidak hadir juga dalam kegiatan halal bihalal, maka keutamaan di bulan Ramadan yang kemarin kita dapatkan itu akan terpotong dengan tidak hadirnya halal bihalal. Maka wajib sing sawe jalma layak kene di hari mana mun hayang bulan suci Ramadan sampurna sok ya Rasul ka dieu da cenah nepi ka jam 12 saurnya kita tadi. Itu adalah suatu keistimewaan dalam halal bihalal. Bisi disangka ku masyarakat halal bihalal mudah-mudi itu wajib. Bisi disangka pengajian itu wajib. Maka disebutkan dalam banyak keterangan utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntut ilmu dari kalian dilahirkan sampai kalian dikubur nanti. Nah, terus banyak lagi keterangan al-ilmu nurun bahwasanya ilmu itu cahaya, ilmu itu adalah kuncinya membuka jendela dunia. Banyak sekali keutamaan-keutamaan menuntut ilmu dan ini juga merupakan salah satu kegiatan menuntut ilmu. Maka di sini merupakan kegiatan yang memang harus kita ikuti. Menyambung lagi acara silaturahmi, ayat suatu keterangan bahwasanya orang yang memutuskan tali silaturahmi maka pintu rezekinya, umurnya dan juga setiap kegiatannya itu tidak akan dipermudah. Otomatis ketika kegiatan-kegiatan itu tidak akan dipermudah karena tidak terjalinnya kegiatan-kegiatan silaturahmi, ini menambah suatu kewajiban bahwasanya silaturahmi dan mudah-mudahan ini wajib. Itu yang pertama, kita berbicara halal bihalal dan silaturahmi mudah-mudahan ini serta kegiatan-kegiatan tolabul ini. Yang selanjutnya nusalajengna ibu-ibu bapak-bapak sekalian bahwasanya ningali kondisi zaman ayeuna paham-paham atanapi suatu pemikiran-pemikiran, suatu kegiatan-kegiatan, suatu amalan-amalan yang memang benar-benar disyariatkan oleh agama dan tidak disyariatkan oleh agama itu sangatlah kecil perbedaannya. Bahkan ada suatu perkataan di akhir zaman manusia akan kebingungan mana ini yang namanya surga dan mana ini yang namanya neraka. Bahkan akan ada momen, akan ada saat di mana neraka dianggap surga dan surga dianggap neraka. Ini banyak sekali sudah terjadi di perkotaan. Bagaimana paham-paham Rohani, bagaimana paham-paham Wahabi, bagaimana paham-paham Syiah merasuk ke reng-rengan anak-anak muda, merasuk reng-rengan para siswa, merasuk reng-rengan semua golongan. Maka ini penting. Kenapa hal-hal seperti ini harus dilakukan? Karena untuk membedakan hal-hal itu apabila kita yang saat ini berada di sini tidak didasari dengan dasar-dasar keilmuan seperti itu, ketika kita keluar dari kampung kita yang mungkin di sini pahamnya masih satu, ketika ada yang meninggal kita masih tahlilan, sholat subuh masih menggunakan kunut, tapi ketika kita pindah ke perkotaan halal itu sudah tidak lagi kita bisa lihat, sudah tidak lagi kita bisa laksanakan. Maka ini penting disampaikan kepada seluruh rekan-rekan anak-anak muda di sini supaya memang nanti ketika teman-teman, ketika kawan-kawan beralih jenjang, tadi yang disebutkan juga oleh penceramah yang pertama bahwasanya imam kalau nggak salah, dimanapun kita berada, makanya kita harus tetap menunjukkan apa yang kita bisa. Bahkan kawan-kawan sekalian, bahkan di akhir zaman ini selain dari paham-paham yang akan banyak sekali berbeda, kegiatan-kegiatan yang
tidak diikuti oleh orang. Bahkan ada ketika kita melakukan kegiatan tersebut itu kita disalahkan oleh orang lain. Apabila kita tidak memiliki dasar yang memang kuat dari sekarang, maka hal-hal tersebut mungkin akan merubah keyakinan kita. Maka penting juga bagi seluruh muda-mudi desa Tawang bahwasanya kita harus mencegah dirinya, mencegah diri terhadap keyakinan yang memang kita miliki. Ketika teman-teman semuanya, iya dah sudah hese biasa orasi dulu di ngaji mah, tidak konsep. Biasa nggak jalan-jalan batur, dulu menerken batur, mana ada hese. Nangis sakit. Kami demo mati siap, kami kawas pada gitulah. Pergi kemana tadi teh? Iya mah ngecas fokus deh, yang pada pakoh saya tik. Membacakan diri bahwasanya ada enggak keyakinan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala di dalam hati dan kolbu kita? Apakah tadi ketika tawasul dipimpin untuk abdul dikrika paklam annahu la ilaha illallah, apakah hanya lisan kita yang berbicara dan mengucap, hati kita ikut bergetar dan menyebutkan kalam ilahi tersebut atau tidak? Ayat mengkuk la ilaha illallah terfokus. Ayat imrah astagfirullah seruput karena kopi. Nah, apakah hal-hal tersebut itu dibarengi bil lisan dengan bil qalbi atau tidak? Ini penting. Yang pertama, nilai dasar ketauhidan dan ketasawufan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Apakah ketika kita hadir di pengajian ini, otak, hati, dan juga seluruh jiwa raga kita hadir juga di sini atau tidak? Jangan sampai hadirnya semua yang ada di sini, jasad nama di dia, pikiran nama bisa kuat yang bukan TikTok, yang bukan Instagram, yang bukan Facebook segala rupa. Apakah nilai-nilai yang tadi disampaikan keutamaan menuntut ilmu, pami abdi menuju alim mah, cenah ku cicing ngumpul di dia dina kitab taklim muta'alim, ku cicing ngumpul di dia, cicing ngumpul jangan dengekeun teu naon pahala teh gede pisan, ibarat orang yang nekahkeun oh ditemukan ibarat orang menyedekahkan aduh 100 ekor ayam atau kambing gitu ya. Iya maka ada bapak ini disebutkan yang haji kalau disebutkan ya merupakan kitab bukan tuh kita mulai diganti jadi HP memang. Nah, ku hadir ngumpul itu bisa mendapatkan pahala, apalagi kalau kita hadir mendengarkan sampai dengan menuliskan apa yang disampaikan oleh mustami di depan, maka pahalanya akan sama dengan kita menyedekahkan 1000 unta. Iraha deui orang Ciranca boga ontak 1000. Iraha deui orang Ciranca boga domba 100. Aya yang boga domba jeung sapi 100. Ya. Aya. Pangonan gerek bangkrut. Kok mau ada perjuangan orang lain dari pemerintah, wah saking aja domba diperet betul domba lagi, wah kanang-kanang. Ku utamana pengajian, ku cicing, ku nulis, ku ngarepkeun, urang bisa bersedekah sebegitu besarnya ayat tadi dia nulis. Ayat. Lalu ditanya ayat yang kusim kuring naon disampaikan ku imam tadi. Ayat bisa nerang detik. Ayat. Lu bisa nerang detik imam deui wae. Paling anu inget teh naon lupa kasetna salam dunia teh di bataku paling benar itu. Paling nu diinget teh cenah nu ngajawab salam ngucap boga jodoh dia diparing jodoh. Nah, benar itu. Tapi nilai-nilainya ada tidak yang bisa menyampaikan nanti ke depan. Karena ini penting kenapa? Karena saya juga akan tua, imam juga akan tua. Ini adik-adik yang masih SD, yang masih SMP, kalau tidak bisa
menangkap apa yang disampaikan tadi, nanti kedepannya siapa yang akan menyampaikan hal-hal seperti itu. Benar tuh. Jadi itu kudu serius teh, tidak bisi kalah teu arifna. Biasana di dieu mah nu ingetin nu hareureuna. Nah, nu pertama, apakah ketika kita hadir sesuai konsep tauhidan Abdul di kepala la ilaha illallah tadi itu kita sesuai dengan ucapan, sesuai dengan hati kita, sesuai dengan jiwa dan raga kita, atau hanya selesai ucapan saja? Ini harus kita evaluasi bersama. Bagaimana ketika kita mengucapkan la ilaha illallah, hati kita ikut berdetak, jantung kita ikut berdebar, raga kita ikut ayat aja mah la ilaha illallah. Ayo itu nunya kalau alam dunia. Ketika pas nyebut la ilaha illallah, hal apapun yang sulit itu bisa menjadi mudah. Itulah ketika kita sudah menemukan artian dari la ilaha illallah yang sesungguhnya. Yang selanjutnya juga mana banyak. Itu penting masa dari, itu penting masa lila, lebih gede. Yang selanjutnya juga lupa saya sampaikan, hilap dekat sampaikan atur nuhun oge ka para yang sudah memberikan sedekah kemarin juga dengan Anggi berkeliling ke Kulon, gitu Kalapang, RT 1, RT 2, Sumawon, RT 3, RT 4. Atur nuhun karena anu terus dipasihkeun, mudah-mudahan itu menjadi suatu amal sedekah jariah untuk urang sadayana. Dan mudah-mudahan ieu bakal kapangih urang di akhirat mungkin. Ayeuna urang dari 10.000, mudah-mudahan ieu saongkosan urang dina jalan Siratal Mustaqim teh teu lempang-lempang teh, mudah-mudahan 10.000 lumayan bener ongkos angkot kana angkot. Anu mere 20.000 ngeureunanya ada aus kana angkot teh kana beus. Nu mere 20.000 nya mudah-mudahan kana mobil pribadi atau lain sebagainya. Anu teu mere heuleum bapak bener di Siratal Mustaqim kumaha atuh mending ku hese-hese teuing itu nu teu marere tapi paminu aya rezekina, mudah-mudahan sing aya rezekina sareng diluaskeun hatina kami siap bersedekah. Ia merupakan suatu hal yang harus juga kita lakukan, di mana terkadang jelema teh waktu disamperkeun ka imamna sok hese sedekah teh. Biasana urang aya poe Jumaah misalkan. Urang aya poe Jumaah sok aya korpak nguriling, sok aya nu agapi modok, sok aya asal nyelap dina sarung, asal nyelap dina celana, atau asal nyelap dina kopea sasambul kubut ya dengan 2.000 geus macet karek kasupkeun. Heuh hese ku naon salah ladar mah tapi ku ditang alhamdulillah marere gitu. Karena ada suatu keterangan, ada 3 amalan yang memang tidak akan berhenti. Nah, apa namanya tapi emang ingat barudak kasepuma Sumawon. Ada 3 amalan yang tidak akan berhenti sampai meskipun kita nanti sudah mati. Yang pertama sedekah jariah, nu kadua ilmu anu bermanfaat, anu katilu amal anak soleh anu ngarepkeun indung jeung bapakna. Nah, yang pertama sedekah jariah, alhamdulillah ya sedekah jariah mah geus urang sedekah nyawa hari. Nu acan sok ari siang deui ayeuna kuringkeun deui kieu kata. Ulah api nu pesak lu receh sok siang mah gede-gede. Nu kadua ilmu bermanfaat, ilmu bermanfaat aya bermanfaat ke diri sendiri, aya bermanfaat untuk orang lain. Bermanfaat kepada diri sendiri, manfaat urang mendapatkan ilmu nu di beunang leuting ayeuna langsung diaplikasikeun. Misalkan sing kuring ngobrol kudu sedekah, isukna sedekah manfaat. Pentingna pengajian, isukna beuki rajin dulu pengajian manfaat. Aya ilmu anu bermanfaat untuk orang lain, di mana sing kuring ngobrol terus aya nu ngelakukeun, tah nu dilakukeun ku aranjeun sadaya teh, nu dilakukeun ku ibu-ibu sareng bapak-bapak teh salah satuna ku karena sing kuring nitah, eta manfaat oge. Nu katiluna budak soleh nu ngadukeun indung jeung bapakna. Ieu mah khusus yang ibu-ibu jeung bapak-bapak nya ngadukeun. Aya suatu keterangan, janganlah engkau untuk ibu-ibu dan bapak-bapak mengharapkan dari anak
aya budak, iya jangan budak ya. Anu kakolotna teh ngan saukur sarua minta duit we. Bagi nyokot teh mah SPP, mah meuli batik, mah meuli baju, lebaran. Mah dulu ieu bagian juran di pesantren di sekolah, diberi urut ya gini. Tapi dia mah ulah pati didanggukeun ku ibu-ibu budak. Anak-anak budak. Nah, ada anak-anak budak, oke? Jangan sampai ketika kita berhubungan dengan orang tua itu hanya berhubungan perihal permasalahan dunia. Ketika orang hanya berbicara permasalahan dunia, dunia ini sementara sesuai dengan lagu maka jangan dunia sementara akhirat selamanya. Seperti alus, ayo. Tur padahal ayat suatu dan sangat-sangat berharga. Doa orang tua teh bakal ngeluihan doa sarebu jelema anu teu ngadoa. Ngadoa teh doa imung jeung bapak bakal ngeluihan doa diijabah ku Gusti ngeluihan anu parawe barudak leutik nu di dieu doa kiai mah bakal diijabah. Doa barudak tah kade nyebro sadayana dulu sadaya kakolot teh minta doana harus ada interaksi antara orang tua dan anak. Interaksi orang tua jeung anak teh ayeuna masih kurang yakin. Aya budak jeung kolot anu di imana teh teu pernah patanya selain di minta duit. Eta sarua jeung kelakuan sing kuring. Kalau yang pesantren asli tak pasti sebulan sekali mah saya bekal. Teu pernah mah duakeunnya abdi bade sekolah. Tiap hari ini sekolah kasih kamu masuk mah ada duit mau bensin. Oh sebab mah duakeunnya ujang sing salamet mugia di perjalanan dia segala rupa. Ayat luar itu. Ini kebiasaan-kebiasaan yang mulai sudah hilang dan mulai sudah tidak biasa kita lakukan. Maka dan juga harus diingat oleh semuanya. Iya daya kipas. AC ini mah. Kopi. Nah, ini yang perlu kita juga evaluasi bersama. Itu harus ada interaksi komunikasi antara orang tua dan anak. Kita membicarakan bukan hanya permasalahan dunia. Ingat ibu-ibu, bapak-bapak sadayana. Ibu-ibu jeung bapak-bapak dibere budak ku Allah Subhanahu wa taala lain jang itu tahtita hungkul. Pembelaan ya. Duh, budak teh cenah ieu teh geus gede tapi can digawe. Duh, budak teh kanya meuli bawang-bawang acan jeung sakurupana arwahnya. Tapi ngemuannya tenang karena mikir. Tapi Allah Subhanahu wa taala merek urang budak teh supaya budak urang teh dididik supaya budak urang teh bisa manfaat jeung sasama, supaya budak urang teh bisa manfaat jeung bangsa, jeung negara, jeung agama. Ayeuna mah aya teu di dieu pamuda anu teu hadir. Jeung bapana teu datangna. Cung tadi. Wah, cung ya lu ada garak teh jeung bapana kawannya di mana. Aya teu di dieu budak nang kula hadir. Kalau aya teh di dieu bapak nang kula teu nang kula hadir. ya. Ya, ibu-ibu apa? Emang teu dosa ningali budak gogoleran terus nu di aya pengajian hayang diantepkeun. Emang teu dosa eta teh bangukeun teu tengah ngaji. Dosa ibu-ibu jeung bapak-bapak lamun ningali budak gogoleran, ningali budak keur jeung HP terus di dieu aya pengajian teh digiring-giringkeun acan.
Itu hadir. Nah, langsung tuh. Gampang nyarekankeun meh boga protes darekan ini kana pengajian. Gitu. Kita punten Kang Dira. Nah, ieu hal-hal ieu kebiasaan-kebiasaan mulai leungit di urang tapi alhamdulillah persani anu atata sareng para kiai sadayana kegiatan-kegiatan pengajian kieu bisa urang laksanakeun deui jeung urang bisa majukeun deui ngabayuna. Ada ibu-ibu jeung bapak-bapak sakali deui ieu mangingetan mun aya budak rogoleran keneh terus tadi genggeuingkeun init ka masjid dosa eta teh jeung moal meunang pahala boga anak soleh ngadoakeun indung jeung bapak. Ieu mah aya budak nu ka indung jeung bapak anjing eta teh modal. Asli. Kumaha eta menangkeun pahala? Aya teh begitu. Atau nu pasea budak jeung bapana aya teh? Aya di batur mudah-mudahan kamu cerah-cerah teh aya. Iya meh anu ke kecapek ngegeuing-geuing ibu-ibu jeung bapak-bapakna inget ka pengajian. Sakali deui ibu-ibu jeung bapak-bapak nu ayeuna teu hadir kana pangaosan mun ningali budak boboleran terus teu digiringkeun inget ka pengajian eta teh merupakan dosa jeung hianat kana agama. Jeung lamun ibu-ibu jeung bapak-bapak masih keneh hanjangan saukur ngageuingkeun budak supaya inget ka pengajian terus ibu-ibu jeung bapak-bapak teu milu inget ka pengajian sarua eta ge masih keneh dosa ku teu nyontohan. Hah. Kamu. Naon deui ya kira-kira? Rugi jam berapa ya? 11. Terus taruh teh acan. Terus ngaropi. Subuh aya keneh. Sok daya bungkus. Pikeun kamu tadi ceramah di hari. Terakhir juga saya ingin menitipkan dengan kondisi zaman saat ini ibu-ibu jeung bapak-bapak masih keneh sok aya anu ngobrol sing kuring mah geus teu butuh kana manhaj, sing kuring mah teu butuh kana imam, sing kuring mah geus teu butuh kana mursyid, sing kuring mah ngan saukur beribadah teh karena Allah langsung ke Allah. Takbir. Nah, ari mare saha jol-jolan ajol-ajolan ka Gusti. Ieu loba ya, sing kuring sering mendengarkan ibadah nanda cukup ka Allah geus teu kudu cenah urang teh contoh NU geus teu kudu urang teh nuturkeun Imam Syafi'i da cenah Imam Syafi'i ge merupakeun manusia biasa siga urang. Cenah lamun urang kunaon kudu nuturkeun Imam Syafi'i mah ketika ka Arab milu keneh ka Maliki berarti eta teh bukan suatu hal yang perlu kita ikuti dengan teguh. Cenah sing kuring mah geus teu kudu maca kitab sapingna terus netizen teu kudu maca kitab nu kararitu cenah da geus puguh patokan syariat agama Al-Qur'an jeung hadis. Nu perlu dipertanyakeun mah ari maneh teh kedekatan dengan Gusti teh sakumaha deukeut. Nah, kedekatan maneh jeung Nabi Muhammad teh sakumaha deukeut sabaraha sapoe nyebutkeun shalawat ka kanjeng Nabi. Osok shalawat osok. Kalau disebut umat Nabi Muhammad, kalau disebut sebagai kaumnya Nabi Muhammad atau bermadhab terhadap Imam Syafi'i, tergolong dalam warga Nahdlatul Ulama, tapi orang teresep karena Nahdlatul Ulama, naon cenah Nahdlatul Ulama lah. Ayeuna loba tah paham-paham kitu ieu di kampus sing kuring di Tasik loba uing malain NU, cenah uing malain Muhammadiyah, uing malain versi uing mah Islam, cenah anu berpegang teguh pada Al-Qur'an jeung hadis. Jika bacakeun Qur'an naon katalar maneh apal teu juz. Tuh cenah sih ajol-ajolan kana Qur'an. Da sing kuring mah cenah kana hadis, aya hadis
kitab-kitab surah Munajat itu adalah ajaran-ajaran yang tidak ada di zaman nabinya. Padahal dibuatnya kitab Safinah itu adalah salah satu langkah untuk memudahkan kita sebagai kaumnya, kaum di bawahnya sebagai muridnya mengartikan apa ini yang dimaksud dengan agama. Bagaimana agama ini mengatur dalam beribadah. Apakah dalam Al-Quran disebutkan bagaimana cara takbiratul ihram, bagaimana cara kita mengambil wudhu, apa saja yang membatalkan dan mengesahkan dalam sholat, dibahas di dalam Al-Quran. Tidak sespesifikasi itu dibahas dalam kitab Safinatun Najat yang sering kita aji dari mulai kecil. Maka penting ini untuk adik-adik semuanya, kita memahami apa yang memang sedang kita laksanakan, apa yang memang sedang kita tuntut. Yang sedang kita laksanakan, yang sedang kita tuntut itu adalah ajaran Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdliyah atau disebut dengan Nahdlatul Ulama. Ada di sini kelompok masyarakat anu kolotna maut di tahlilan tapi KNU na teresep. Nah, ari manentang yang minum ari KNU na teresep. Aya-ayana anu salat kunutna, anu salat subuhna aya kunutan kene tapi beres salat subuh ngobrolkeun bahwasanya aing mah NU urang Islam. Nah, ari mane kunut eta teh ajaran naon? Ajaran Nahdlatul Ulama. Maka penting ini untuk anak-anak muda kita memahami tentang Nahdlatul Ulama dan kita mengakui tentang Nahdlatul Ulama karena buatnya Nahdlatul Ulama bukan hanya semata-mata mengumpulkan orang-orang, tapi dibuatnya Nahdlatul Ulama sebagai salah satu langkah dan sebagai salah satu strategi untuk kita menghadapi tantangan zaman saat ini. Karena di akhir zaman sudah dijelaskan dalam Al-Quran bahwasanya di akhir zaman akan terbagi sampai dengan ada 76 golongan, ada 73, bermacam-macam golongan. Maka kita termasuk golongan yang mana? Apakah kita tidak akan termasuk dalam golongan itu? Dan ada yang berbicara, apakah Mbah Hasyim Asy'ari sebagai pendiri Nahdlatul Ulama itu akan mensah? Nonton akan mensamati kita atau tidak? Ada yang bilang apakah mau macam bebalesian mulia Hasyim Asy'ari mah tiap poe hatam Al-Quran lah urang tiap poe sasurat gehese kene wae rek kumaha urang nyapaatan diri, rek kumaha urang nyapaatan kalau lamun teu urang nuturkeun karena apa yang sudah diajarkan sesuai dengan zaman yang akan kita lalui ke depannya. Nah, ini penting untuk anak-anak muda saat ini yang masih tidak mau mengakui tentang NU, yang masih tidak ingin beransor, yang masih tidak ingin berbanser. Maka bagaimana kalau orang tua kalian nanti teu ditahlilan, teu ditalkin? Nah, kalau teu ditalkin jeung teu ditahlilan, eta teh kolot sama kucing. Ditalkin teu ditahlilan teu tapi kain ulun teresep. Makanya kudu mengakui kabeh di dia mumpung sing kuring aya di dia, kabeh kudu mengakui bahwasanya nu aya di dieu teh NU. Kang Nung alhamdulillah sudah berPKD Ansor dan harus imam, simpuring dan juga seluruh sanesna anu acan beransor kudu milu ansor ke depanna. Kalau bisa milu bangsar dan lain sebagainya. Ini penting dan ini wajib untuk masyarakat Kampung Cilacap karena di akhir zaman kita akan diberikan banyak sekali paham-paham, kita akan diberikan banyak sekali hukuman-hukuman yang apakah ini sesuai dengan syariat agama atau tidak. Apa yang saya bicarakan tadi, di akhir zaman kita akan susah membedakan mana neraka mana surga, bahkan kita akan menganggap surga adalah neraka dan neraka adalah surga. Sekian dari saya, mudah-mudahan ada manfaatnya meskipun sedikit mungkin, dan juga mudah-mudahan ini menjadi motivasi untuk sebabadan saya karena dilema untuk angkatan abinya. Umuran saya mah reka hareup jika abdi ceramah kitu kieu era bagi sekolot misalkan arek serius teuing da seueur masih sepuh ieu mudah-mudahan kapayuna aya jeung udah tapi sajabana keun we asal hareup asal tampil rek mah deungeurkeun gitu.
Calon mudah-mudahan ia menjadi pengingat pengeling kangge sadayana warga kampung Ciranca, kangge mudah-mudi kapayuna terkedah deui digiring-giring, terkedah deui dihayu-hayu, da geus apal pangajian teh wajib, da geus apal mudah-mudi teh wajib untuk ilmu teh hampir leuwih ti salat bahkan. Mun leuwih ti salat mun teu make ilmu sah teu sah, maka wajib nuntut ilmu teh bisa lebih dari sholat. Dan salah satu amalan yang akan kita bawa ke akhirat nanti, sholat mah aya geus nanya geus maot heuh moal aya deui amalan sholat, tapi amalan ilmu barokah nanti ilmu akan terus ngocor meskipun urang geus eueuh di alam dunia ku penting-pentingna ilmu jeung salah satu wasilah urang menangkan ilmu teh aya dina borong-borong pengajian sapertos kieu. Atur nuhun sareng ngapunten anu kasuhun dina momentum halal bihalal ieu. Halal bihalal teh menghalalkan yang haram. Halal bihalal menghalalkan yang haram, menghalalkan yang halal. Karena terkadang menghalalkan yang halal ieu halal tuh. Tapi lamun ieu batur bisa jadi haram. Bisa jadi haram namun ieu batur terus urang sagawaya kadahar otomatis ieu harus dihalalkeun deui ku cara salah satuna halal bihalal. Apakah ngomongkeun batur teh halal bae atawa henteu? Bae ngomongkeun batur mah, tapi mun baturna anu diomongkeun ku urang nyeri hate maka itu bisa termasuk dalam kegiatan yang haram. Makanya di sini anu aya keneh tasangkut paut, anu aya keneh teu ngeunah merenah hatena ku sesama warga kampung Ciranca, mudah-mudahan dina momentum halal bihalal ieu urang bisa ngahalalkeun deui anu halal, ngahalalkeun deui anu haram. Sakitu wae nu kapiatur, atur nuhun ka ngatur waktu penjajah acara, hapunten anu kasuhun ka para sesepuh di dieu sing kuring tos wani-wanian nyarios di dieu meskipun kamana wae. Sareng hapunten oge ka muda-mudi, hapunten oge ka ibu-ibu sadayana, hapunten anu kasuhun kumaha kinten abadeng hapunten sumawana ti sing kuring sareng abadeng hapunten sareng budaya leuteun tuangeun anu kungsi pusing kuring katuang manawi ngaridok sareng ngahalalkeun. Sakituna ti kuring sareng keluarga insyaallah ngaridokeun sareng ngahalalkeun kasadayana. Iwal ti pamitan kali hutang tetep kudu ditaur tarawelah teh pusatna. Walau maafin bila